wilujeng tepang deui sareng simkuring Putri Nanti dina acara Warta Sunda. Simkuring dina waktos ieu bade ngadugikeun sawatara warta anu katos kajantenan dina sabulan kapengker nyaeta longsor di Desa Sukaraja, Kabupaten Bogor. Longsor anu lumangsung di Desa Sukaraja, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, nyebabkeun puluhan imah rusak kulantaran katarajang material banjir. Di Kampung Ciputih Tonggo, Kabupaten Bogor, Jumaah Kaping 3 Januari 2020, katembong imah-imah nu aya di dekat gawir kauruk ku taneuh. Ngan ukur aya sababaraha anu katembong bagian hateupna jeung sababaraha deui latak kauruk ku taneuh. Aya 30 imah anu kauruk ku taneuh dina eta sakampung. Aya imah anu masih kena utuh, aya oge anu ukur katempo hateupna hungkul. Ceuk salah sahiji warga, longsor samemehna dimimitian ku lini di sakitaran jam 4 subuh. Kiwari sakabeh warga oge ngungsi ka imah-imah tatangga jeung dulurna nu aya di sakitaran kampung. Selain kusabab imahna rusak, warga oge ngaku sieun aya longsor susulan. Rupina sakitu warta anu parantos tiasa didugikeun ku simkuring kapayunan pamirsa sadayana. Wilujeng tepang deui dina waktos anu kapayun. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.